Ayeuna rapihkeun. Saya. Jam. Ayo. Jan. Ayo. Sok. Terus aja. Yang. Tuh. Ayo dik. Dam atur dam. Liridho illahi ta'ala wali syafa'ati rasulillah wali karomati awliya illah wali ma'unati ulama illah wa khususan ilmu alif hadal kitab wa mu'anis hadal ma'had abah haji badri wa umi wa jami'i masyayikhina khususan masyayikh lirboyo wa khususan waliman hukna lina syai'un lillailahumul fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli. Bismillahirrahmanirrahim. Mana ayeuna? Wayang bagi. Li talibil ilmi itu nya. Makanan naon? Khon. Bismillahirrahmanirrahim. Alayah taro naon itu sanes? Atos. Hah? Oh eta. Ismail. Wa kanalan ono so opo kalakuan. Jilamun lapad sabadakana khobarna rupa fi'il mudore. Anu fa'ilna henteu balik kana isim kana. Berarti isim kana nanti nuduhkeun kana mana kalakuan. Wa kana lan ono ieu kalakuan iku yuhki yuhkaden hikayahkeun apa Muhammad bna Ismail setuhune Imam Muhammad bin Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Iku kana khobarna Muhammad khobarna iku kana ono ieu Muhammad iku bada ngawitan ya Muhammad bi kitabis sholati kalawan kitab kang mertelakeun salat ala Muhammad ingat Syekh Muhammad bin Hasan. Faqala mangka ngucap ya Muhammad bin Hasan lahu maring Imam Bukhari Muhammad bin Ismail. Idhab berangkat siro. Wa ta'alam lan belajar siro. Ilmal hadis ing ilmu hadis. 5 krono perkara roa kang ningali ieu Muhammad bin Hasan anna zalikal ilma ing satune mangkono ilmu hadis iku alyaku leuwih pantes bitobihi kalawan watekna Muhammad al-Bukhari wa talabalan muri sapa Muhammad al-Bukhari ilmal hadis ya ayawu atop diatopkeun kana muqaddar stabiloan tengahna aya pada haba wa tolaba jelapan tolaba teh diatopkeun kana zahaba fi'il muqaddar. Pasoro mangkadadi Imam Bukhari fihi ing dalam ilmu hadis iku muqaddaman
pemimpin atau ngunggulan muqad ala jami'i a'immatil hadis ingetase sakabeh imam ahli hadis. Wayam bagilan sayogya li tolibil ilmi kedua wong kang murih ilmu opo ala yajlisa nyento lungguh ieu tolibul ilmi qoriban opo ala yajlisa nyento ora lungguh ieu tolibul ilmi qoriban hale deukeut minal ustadi maring guru min bimakna ila sabab lamun aya lapad min digunakan dina makna deukeut berarti bimakna ila inda sabaki bihadil mudob inda ta'allumis sabaki ing dalam nalikane belajar ngaji bigoiri daruratin kalawan tanpa darurat tak tadihi kang netepkeun ieu darurat ing korbu bal yang bagi balik sakedahna opo ayakuna nyento ono iku bainahu ing dalem antarane tolib wa bainal ustadilan antarane guru opo qadrul qausi kira-kira gondewa teh busurnya melengkungna lamun dina panah mah panjangna gondewa bangsa sameter lah tanah pikiran fa innahu mangka setuhune kauni ma bainal mu'alim wal muta'alim miqdarul qaus terkadang domir ya, panjang domir nanti tapi di wartosan kusarahna tinggal di tengahna tuh amang kana sarahna fa innahu ay kauna ma bainal mu'alim wal muta'alim miqdarul qaus jadi domir teh balik kana lamun di maknaan mah jarak antara mu'alim jeung muta'alim kira-kira sabusur saukuran busur bangsa sameter kirang lah khobarna innahu iku aqrabu leuwih deukeut ila ta'zimi maring ngagungkeun wayam bagilan sayogya li talibil ilmi kedue wong kang murih ilmu opo ayah tariza nyento menghindar atau menjaga ya talib anil ahlaki adami mati saking ahlak anu den cacat fa innaha mangka setuhune tilkal ahlak iku kilabun ieu tasbih balegnya kaya anjing kaya asu maknawiyatun kang bangsa makna waqad qala lan teman-teman wis ngadawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la tadhuru ora manjing opo al malaikatu malaikat baitan ing bumi fihi kang iku ing dalam bait iku tetep ing dalam bait suratun utai gambar au kalbun atawa anjing wa inna ma yata'alamu pastine belajar sopal insanu biwasitatil maliki aya malak aya milkun aya milek ieu mah berarti malaknya malaikat milek mah susu aya nih milek dah tulisanana kuat milek wal ahlaku utai ahlak adami matu kang den cacat ikutu ropu den weruhi ieu ahlak fi kitabil ahlak wa kitabuna utawi kitab urang sadayana hadza tegesna kitab iku layah tamilu ora ngaliputi ieu kitab bayanaha ing mertelakeun akhlak khususon ay ahusu hususon jadi maf'ul mutlak tina ahusu nangtukeun ingsun kalawan nangtukeun temenan anitakarubi anitakaburi an ieu huruf jr ta'alukna tingali kana naon ayah tarizanya ngajaga nah ta'alukna kana ayah tariza anitakaburi saking takabur wa ma'atakaburi ing dalam syarat takabur layah sulu ora hasil opo al ilmu kila den ucapkeun opo al ilmu ta ilmu iku harobun merangan musuh lil muta'alim maring wong kang dukur wong kang takabur kasaili kaya banjir
Harobun iku musuh lil makani maring tempat al-ali kang luhur. Jadi al-harobu teh lain perang berarti nya musuh. Biasana harobun teh maknana perang. Nu dimaksud di dia adalah musuh. Rajulun harobun. Harubu aduwin musuhna. Kila dan ucapkeun. Awas. Aya jadun, aya jidun, aya mujidin. Jabar jairan ta. Bijadin iku kalawan pitulung Allah. Iku kalawan pitulung Allah la bijiddin. Ora kalawan usaha atau rajin. Eta hese eta. Jenu pertama dibaca fathah. Al-jad al-awal fil bi fathil jim. Wasani bikasril jim. Bijadin kalawan anugerah atau pitulung Allah la bijiddin. Ora kalawan usaha. Kullu majdin utawi sakabeh keagungan, kesuksesan. Utawi sakabeh keagungan atau kesuksesan. Tamang eta bilih aya kana nu dikobong. Pingkeun ta pengurus, Mang Iqbal. Bilih anu kobong keneh tinggal terutama nu sanawiyah, aliyah deh. Tingali bilih nu bobo keneh, tingali. Nu bobo deui. Pahal jadun ora ono utawi pitulung Allah, ora ono utawi pitulung Allah bila jiddin kalawan tanpa usaha iku bimujdin dan temu. Iku bimujdin dan temu. Pakam abdin pirang-pirang utawi hamba iku yakumu manggon ia abdin maqoma hurrin ing dalam tempat wong merdeka. Wakam hurrin, harin hurrin, ayah harin ayah hurrin, bil hurrinya hurrin. Pirang-pirang utawi wong kang merdeka ayah harun ayah hurun ayah hirun. Hirun mah harun mah panas. Hurri jalmi merdeka. Hirin gagaduhan istri. Hirin. Dibaca kasroh. Zata hiri aya. Asalnya hiri. Hiri. Kunnya. Bahasa sopana gagaduh istri. Bahasa Arabna eta. Harun. Hakna dikasrohkeun. Iku yakumu manggon ieu hurun. Maqoma abdin. Ing dalam tempatna hamba. Dina hinana. Hanya. Dina non rodalah hinana. Bismillahirrahmanirrahim. We hande kamari aya acan kasurahkeun halaman 18 jajaran ka opatnya tihanap 1 2 3 4 kalimat tihanap. Ieu masih ngajelaskeun motivasi atau cara supaya santri bisa hasil ilmu, bisa hasil maksud, bisa jadi ulama hebat, anu berakhlak, berilmu ilmiah, beramal ilmiah. Wayam bagi jeung sakuduna ditolibil ilmi ka santri anu keur milari ilmu. Saha nya urang? Alla yahtaro nawa ilmin. Sakuduna santri teh ulah milih warna ilmu nu diajina, ulah pilihan sorangan. Kumaha tuh? Bal yufawidu amrohu, tetapi seorang santri yang baik masrahkeun urusan ngajina, jadwal ngajina, nu diajina naon ilal ustadi ka guruna. Naon margina? Fa innal ustada qad hasalalahu tajarub bidzalik, karena seorang guru sudah berpengalaman tos katajribatnya dina masalah milihkeun naon wae kitab anu pas jang santrina. Ya alhamdulillah setelah Al-I'tisam berdiri tahun 2002, akhirnya tahun 2022. Berapa tahun berarti? 20 tahun. Ya, jadwal ngaji sudah terprogram. Anu klasikalna, anu musyawarohna, balagana, atanapi sorogana. Itu merupakan musyawaroh, kolaborasi Dirboyo, Warudoyong, An-Nizam, Cisantri Banten, teras mana deui nya, Abu Yadim
Cidahu Banten, Darul Furqon Kudus, ya, dan lain-lain. Ya, mangkakah aya sapalihna ti Banten hilapdi guruna namina saha. Tak kolaborasi hasil musyawarah dan istikharah, ya, pelajaran-pelajaran terutama yang klasikal yang mulai dari jam 7 sampai jam 11 itu merupakan hasil dari musyawarah dan istikharah anu nya disesuaikan jeung santri-santri anu dongkap. Jadi anu tegaduh pengalaman pisan, ulah-ulah kitab Al-Qur'an hese keneh nya berarti lebetna ka idadi. Upami misalnya Al-Qur'an tos lancar ngalugoh tiasa misalnya ke kelas awal. Ya, anu eta antara kelas awal, kelas sani, kelas salis semua fan ilmu hampir semuanya diaji. Seperti misal kelas hiji sanawiyah. Nahuna naon? Nahuna awamil, sorobna qaidah nasar, fikihna tanwirul hija, tauhidna naon? Al-aqaid adiniyah, misal eta. Naik ke kelas 4, nahuna aya ngan sanes awamil meureunna. Naon? Jurumiyah. Nya sorobna tasrif. Fikihna sulamut taufik plus akhlak, tasrul kholak. Tauhidna naon? Tijan. Naik deui ka luhur, nya fikihna naik deui fatul muin. Kaluhurna deui muntahosus teh mah mahali jeung anu sanesna. Atau fatul qoriban mulai dari kelas 1 aliyah sampai 3 aliyah khusus malam Senin, ya, perdebatan fatul qorib nya alusna memang ayeuna di Lirboyo cek si Aceng teh mah program fatul qorib itu sebaiknya sarah-sarah fatul qorib heula beakeun samemeh pindah kana majmu lieur teuing majmu pan 27 jilid atau kana hawasi turmusi hawasi tuhfatul muhtaj sarwani nya saepkeun heula sarah fatul qorib namun tos teu aya pisan kana kitab sajen seueur sarah fatul takrib deh dan tawisna naon kitab Hasyah Bujaraimu Khotib nu hargana 6,5 700 nu santriat sabaraha urang nu gaduh Hasyah Bujaraimu Khotib 2 alhamdulillah. Jadi al-i'tilunya al-i'tisam nya adalah pesantren yang kurikulum laki-laki dan wanitanya meskipun berbeda tapi hampir dikatakan sama. Terutama tahun sekarang sebagian mudirnya adalah Bapak Iwan Sarwani. Kapungkur Bapak Iwan adalah lurah umum Pondok Pesantren Al-I'tisam. Beberapa tahun kemudian beliau pindah ke Lirboyo, dari Lirboyo banyak ilmu yang dia dapatkan, pulang lagi alhamdulillah ke Al-I'tisam. Ya. Gitu tah. Menyebarkan paham-paham baru. Tapi lain paham anu sasar lain. Tah, ya. Itu diantara pahamnya aturannya hebat, tapi sholatnya ketempona juga di Mekah wae. Nah. Ketemu di masjid gede. Nah. Ya, alhamdulillah. Santri putri ayeuna yang tercatat ada berapa? Jeung ngalong-ngalong sabaraha? Saeutik nih, 100 kemarin teh. 100 nya. 100 lebih tahnya. Laki-laki jeung pengurus-pengurusna alhamdulillah ayeuna sekitar 150. Target abahnya, target abah kapungkur hayang boga santri teh nya paling loba 100. Alhamdulillah Al-I'tisam ayeuna sudah mencapai 250 santri putra-putri murni salafi. Artinya murni salafi, tapi meskipun murni salafi, paham-paham kekinian, Islam kekinian apal. Terutama bagi pengurusnya atau kelas salis aliyah diperbolehkan memiliki HP untuk menambah wawasan. Dan awas, hati-hati deh. Sabab arina HP mah pan keilmuannya tidak orisinil Ahlus Sunnah wal Jamaah. Bahkan cek Kang Said teh mah kebanyakan ilmu di dunia online dari Google, nya orang nanyakeun ka Google. Eta rata-rata bukan dari golongan santri Ahlus Sunnah wal Jamaah. Mungkin dari Wahabi, mungkin dari Syiah, dari mereka-mereka yang mengenalkan istilah hijrah tapi bukan hijrah versi santri. Ya, versi mereka hijrah itu pindah tina asalna
sok jarah kubur henteu jarah kubur, tina asalna sok istighosahan teu istighosahan, tina asalna resep manakiban henteu resep manakiban, tina asalna resep tahlilan tah eta paham maranehanana mah. Ai urang mah lain hartosna hijrah teh nya pinah tina nu dihalalkeun dihalalkeun, tina nu diharamkeun kana halalkeun, tina maksiat kana taat, tina bedegong kana bager. Atau makna hijrah itu sebagaimana dari hadis innamal a'malu binniyat, pinah di daerah misalnya nya urang hirup di daerah anu ulah-ulah patul muin, sapinah oge hese dagang ka masyarakat teh pinah ka daerah sajen supaya bermanfaat ilmu. Nya alhamdulillah nya aya seueur jebolan Al-I'tisam anu ngalih ka Lirboyo. Di Lirboyona aya nu jadi lurahna. Bahkan rata-rata alumni Al-I'tisam anu pinah ka Lirboyo nya henteu jadi rois am, rois pembaca. Nya alhamdulillah. Di antawisna aya Mang Aang Jonggol tah nya. Kaluar ti Al-I'tisam teh anjeunna ayeuna tos tamat Lirboyo, tos janten lurah nya di sebagian pesantren unit Lirboyo nya. Atau Jang Sidki putranya Biise nya. Putra bisa Sidiki ayeuna terus janten sekretaris Basul Masail LBM Lirboyo. Ya alhamdulillah eta alumni Al-I'tisam. Ya makana sebagian orang anu hoyong masantrenkeun ka Lirboyo teh biasana sok ka Al-I'tisam heula. Karena emut kapungker keur akeun Lirboyo, nu Lirboyo teh ajeng urang Cipadang. Hasan nami teh duaan. Memang sebelum generasi AA beberapa tahun ke belakang di Lirboyo pernah ada Dudan Jamudipa, Akah Nanggentur nya, Mang Dadan, Raina neneknya. Rai nenek eta teh sok ngalagunan teh. Ngalagunan teh naon teh adi nenek teh? Nya. Nah eta. Saha anu bisa ngasupkeun jeung sikina kuring oge bisa asal gede liangna. Tah Dadan ahli dakwah teh. Tah eta generasi pertama kapungkur. Terus sabada eta teh patrah ka Lirboyo mung duaan. Ayeuna putra-putri Lirboyo alhamdulillah 200 orang. Dari Lirboyo, dari Cianjur 200 orang, kapungkur nggak sorangan. Maka alumni Al-I'tisam disagigirna aya nu ka Warudoyong, mungkin ka Anidom, ka Lirboyo. Karena memang gitu. Bahkan ada yang menyebut Al-I'tisam itu miniatur Lirboyo. Karena apa? Karena kurikulumnya, gayanya ada musyawarah, ada basul masail, ada klasikal, aya Lirboyan. Tapi dina gaya nyurahkeun, nah, teu murni Lirboyo. Da guruna seueur pannya, disunahna aya Warudoyongan. Saeutik mah nya saeutik oge da bermanfaat nya bermanfaat. Tah ye nya alhamdulillah mentak santri Al-I'tisam, santri putri Al-I'tisam li Saadah asal bener nya bener sing semangat insyaallah sesuai dengan apa yang ada dalam jadwal, apa yang ada dalam jadwal insya Allah ya, akan paham. Ras, matak benerkeun, terutama I'dadi, kudu nama I'dadi teh nu paling semangat. Saha ketuana I'dadi saha? I'dadi saha yang Hilmi ketuana? Hah? Tanya kudu semangat. Ulah tiga kabawakeun, subuh kudu pangheulana, wiridan kudu panglilana, musyawarah kudu pangaktifna nya. Yang Hilmi terutama tah roisna sing leres. Sabab suksesnya Alfiah teh kumaha dasarna. Semakin kuat ilmu dasar maka akan semakin mudah memahami ilmu-ilmu di atasnya. Lihandai. Tah wa arifa ma yang bagi seorang guru itu akan tahu naon wae ilmu nu cocok ka santrina jeung ilmu nu layak jang tobeat santrina. Tuh tinggal di tengahna. Sabab watak santri teh rupa-rupa. Aya nu katempona teh pi ahli pikiheun, aya nu pi ahli nahweun, aya pi ahli naon
pi ahli soropeun rupa aya nu katempona teh ibadah we itu ahli tasawuf aya ngawirid we jeung puah ieu mah ahli hukem misalnya. Jadi seorang santri sebenarnya bakat-bakat manehanana itu terus katingali ti kobongna we. Ngan sanajan bakat nangga hikmah, sabakat pikir tetap ideal itisoma semua pelajaran rata. Jadi ketika ditanya kelebihan dan mazhah al-i'tisam itu nu diagengkeun naon? Kabeh diagengkeun. Ya, ilmu fikih terkenal Kang Deden al-i'tisam anu ayeuna alhamdulillah ketua lembaga Bahsul Masail Jawa Barat. Ya, kin kapayeuna bakal program-program ya santri sing semangat. Urang pernah nu bakal jadi lokomotif di Jawa Barat dina Bahsul Masailna. Dina bagian alat, bagian AA, nah da mah pantos tilir boyo ka warudoyo. Baheula mah age sarua jeung mah ahli fikih oge. Ya, biasa sok debat di maghrib di isya tikeun ka hampir subuh ditonton ku abah. Hanya tonton abah teh ngomong abah mah teu nyariosna. Lain kiai ngan baheulana santri, tapi pinter abah oge nyariosna. Baheula mangan kabeh teh eleh saing. Emang Eden mau wanian, aku orang wanian. Nah, nya akhirna pengamalan fikih istrina pada ngamalkeun fikih diamalkeun ku Ma Eden mani. Nya ayeuna tos opat nyumput keneh jeung teh. Nyumput keneh ayeuna mah. Teu naon ari mampu mega aya. Mun teu mampu lah. Tos. Wa kana asy-al Imam al-Ajal al-Ustad tuh. Syekh anu jadi imam anu agung al-Ustad nu jadi guru nyata Syekhul Islam Burhanul Haq sanes Mang Burhan cenah kita. Wadin jeung Burhanuddin rahimahullah taala. Yaqulu anjeunna ngadawuh kieu. Kana tolabatul ilmi, tolabatun teh jamak taksir tina tolibun, tolibun, tolibani, tolibuna, tullabun, tullabun, tolabatun, durrobun, durrobun, dorobatun. Ya. Santri-santri kapungkur anu mencetak ulama-ulama hebat, harismatik, ulama-ulama hebat kelas dunia. Selalu masrahkeun urusan ngajina, urusan dina ngajina ka guruna. Pan sok aya saware santrina, abdi hoyong ngaos ieu, abdi hoyong ngaos ieu. Salaresna teu perlu kitu. Percayakeun ka guruna, diantawisna lamun di al-i'tisam teh mah ngaji sudah sesuai jeung jadwal nutus di program tahun ayeuna. Kelas awalna, kelas sanina, kelas salisna, insyaallah sukses. Komo tartib. Sabab kadang lamun ngaji urang tartib, bisa nama bisa. Ngaji teu tartib. Santri anyar misal nya langsung ngaji Johar Maknun. Aceng we tan, san budak alir boyo, gaduh misan. Ceuk Aceng tos ngaos ayeuna, tos ngaos naon karencang. Anu jeung ngaos Johar Maknun. Nya Sulamul Munawwarah, ilmu arud tah nya. Cek si Aceng teh paham, henteu cenah tah. Tapi henteu cenah. Tapi teu naon berkahna ngaji mah akhirna aneh sarjan teu tartib oge, paham nu pinter mah. Loh babaturan age anu teu pati tartib, lain klasikal, tapi pinter, istiqomah dina ngajina, waktuna bisa mah bisa we. Ngan memang anu kitu teh ketika teu tartib baheula ngajina, ketika ngawurukeun teh rada bingung. Da poho deui cara asupna ilmu teh baheula kumaha. Da teu tartib. Tapi lamun tartib, sok misal santri di ti 0. Nya bisa saeutik-saeutik bisa tamat, geus tamat ngahidmah. Dina waktu ngahidmah ngulangi pelajaran-pelajaran da maneha sok ngajar kitab-kitab baleutik. Gampang. Santri anu ngajina di kelas-kelas karena apal ilmu nu asup teh di kelas panghanapna. Ilmu paling hanap. Ketika ngajarkeun teh inget baheula asupna tentang awamil teh kumaha kieu bejakeun deui ka santrina. Baheula paham kana jurumiah teh kumaha kieu bejakeun deui leuwih gampil. Da tartib kapungkur ngaosna. Wa kanu ulama-ulama kapungkur, santri-santri kampung yasiluna ila maksudihim, sampai pada tujuanana, sampai pada dikarepkeunana. Naon? Paham kana ilmu. Nya berakhlak. Jadi ulama-ulama hebat. Ngarang kitab diantawisna Syekh Nawawi Banten, nya lamun diurang, atau Syekh Mahfud Termas nu ngarang Hasyiatur Musi anu dipeser kamari ku ajengan imam ti itu tuh Bapak Iman ti Cimangkok nya. Nah, Hasyiatur Musi anu hargana batur mah mahal teh 1.750.000. Nya ka maneh mah murah we, teh ka bagian keneh gitu tah.
Nah, murah saja 250 mah tuh. Udah semangat ayeuna santri-santri beli kitab. Pan cek kamari, lamun urang boga kitab teh leutik we sapina hungkul teu boga kitab nu qobalahna ke bakal hanyakal. Tua oge loba kitab mah. Kulobana bingung. Macan mana loba teuing. Nah, nya alhamdulillah nu dipajang ku eta kitab-kitab baru tuh tapi berharga. Matak budak mah lamun beli kitab nanya heula ka Pak, aya kitab kapungkur teh. Kitab naon, Ceng? Kitab sarah eta sarah naon? Lain sarah Dardir. Sarah Fathul Wahab atanapi naon? Kita Hasyiah Shawih ngan angguh yang kapungkur. Nya aya dicokot ku manehna teh. Geus dicokot teh kadang minta deui di Pak ang perlu kitab. Padahal geus kitabna teh peuting rek nipu kolot. Nah, tahnya untung kolotna pahaman bahala lahnya. Alhamdulillah. Bala atos nya Pak. Sia mata. Ila maksudihim wa muradihim. Tuh. Jadi santri-santri dahulu bisa sampai pada maksud, bisa sampai pada tujuan menjadi ulama hebat yang berakhlak, menjadi anfa'uhum linnas, orang yang memberikan kemanfaatan yang sangat banyak untuk keluarga dan masyarakat luas. Karena apa? Karena keur ngajina, percaya ka guruna. Wal ana sedengkeun zaman ayeuna loba pisan jalmi santri ngaji kitab teh sesuai jeung kahayang manehanana. Jadi guru teh kudu nurut ka manehanana. Misalnya mah aji dongkap ka mangkakah maka abdi hoyong ngaos ukudul juman nya santri anyar teh. Maka abdi hoyong nyaeta oge teh naon kita ari geus tamat kabeh ilmu mah tahnya atau nanya heula maka abdi teh tos tamat ya di al-itisomung teu acan pati paham ilmu arud, teu acan pati paham ilmu falak, hoyong tiasa ngaos, tah teu naon mangga. Tah zaman ayeuna mah loba pisan jalmi-jalmi anu dina urusan ngajina nya kumaha kahayangna. Sehingga hasil akhirna kumaha la yahsulu maqsuduhum, teu hasil. Maksudna teh teu hasil. Kana ilmu teu paham, kana fikih kurang paham, sehingga aya istilah eta santri tanggung. Kaluhur teu tepi kahanap nya kenapaknya kaluhur teu nepi kahanap kenapa. Jadi Anda sebagai santri adalah pemimpin masa depannya harus kuat dohir batin. Keilmuan Anda terutama dalam bidang agama, terutama di bidang alat untuk memahami agama, ilmu nahu, ilmu sorof untuk membongkar kitab-kitab karya ulama dahulu. Ya, matak teu kudu kaget. Bisi santri ongko 10 tahun tapi teu bisa bahasa Arab beukeun bae. Da urang mah moal ngajar di Arab. Ngajar lagi pang di Cicantu, nya di Jampang Surade, di Jampang Cianjur, nya meureunan bahasa anu diperlukeun aya bahasa Sunda ngan eusina atau makalahna nya dari kitab-kitab kuning. Kitab fikihna, kitab hadisna, kitab tasawufna. Tamatak lamun santri nu 10 tahun minimal teu bisa maca kitab tah eta ngewa. Itu bisa bahasa teh masalah gampang. Nya sapertos gontor mah nu didahulukeun adalah bahasa nya cangkang bahasa mah. Tapi beda deui cek persepsi gontor beda deui. Nya pesantren modern atuh. Pesantren modern anu ditilakeun gaya jeung cangkang. Matak bahasa eusi cangkang ari salap mah eusi ngan cangkang kurang sehingga bahasa Arab teu bisa rata-rata. Tapi ketika santri modern jeung santri salap duanana ka Mesir ka Al Azhar atanapi ka Yaman mimitina mah nya santri salap mah culun jiga balaha boloho bisa ngomong beureunan tah nya bisa ngomong. Tapi pada akhirna ternyata bahasa itu lebih mudah daripada paham nahu, paham sorof. Karena bahasa asal nempukeun batur, unggal poe ngomong ya lancar. Nya ari teu ngomong mah model urang, unggal poe bahasa Sunda, bahasa Jawa, bahasa Indonesia, sanajan naon bulak-balik diajar bahasa Arab da jarang praktek hese we. Nya ari alus mah ari bisa mah bahasa Arab pinter, maca kitab bisa. Sebab kitab teh seueur. Nya kitab awamil gampang kosongan oge.
nya kitab Sapinah gampang komposisina, ulah-ulah kitab gede tinggali kitab Sapinah tengahna kasih patu saja hese atuh hese nya caritana geus tamat Alfiyah hese kene. Pada suksesnya Anda dalam Alfiyah, Anda bukan hanya bisa baca kitab, juga bisa ngarang kitab. Sabab barometerna santri paham jurumiyah, qaidah sorofiyah, nadzam maksud, kailani, tasrif, tanah usul dasar. Ciri paham baca kitab kuning. Nu neangan hese teh hese, neangan muskil hese. Risa balina urang mah. Hayang muskil dina maca teh hese ku gampangna. Nya sehingga maca Quran jeung Quran gampang Quran. Nya da Quran mah ieu mubtada, ieu khabar, ieu fi'il, ieu fa'il. Nya pan maca Arab geus paham nahu sorof mah apal, mana fa'il, mana fi'il, naibul fa'il, maf'ul bih, maf'ul bih, maf'ul ma'ah. Kabeh nu dibaca dina kitab rek leutik rek ageng moal kaluar tina tarkiban jurumiyah. Segatna moal kaluar tina nahu sorof, nah sorof moal kaluar. Ngatak aya buku judulna 45 segat sulasi mujar, itu sangat penting untuk mengetahui pan urang nah dina apal kana bab teh cukup apal fi'il mah diungkul sulasi mujarad mah model aya lapad qobala qobila nya tuh qobala makbulun isim maf'ul sami urang menakan lapad makbulun fi'il madi naonnya qobala qobila qobala qobila nya qobala nya nama ke qobala da ceuk cenah lamun na teu apal ngilukeun kana bab kasabar hiji bab kadua we eta jurus terakhir eta mah jurus terakhir berarti manehna kedua kene anu rajin kudu apa makbulun tina qobala tina qobila oh ningalina kamu qobila ning bikasril ain fil fi'il madi oh berarti qobila geus qobila bab kasabar hiji kagenep atau kaopat pasti kaopat da kagenep mah loba saeutik nganti lu contohna tilu misalnya berarti bab ka tilu qobila ya balu i'lam iqbal iqbal itu mah dalin fil amar lain mah iqbal itu mah kudu paham awas tuh contohna tingali deui wakana tingali sejarah Imam Bukhari siapa Imam Bukhari nya rajana imam hadis nya imam hadis teh pan seueur Imam Bukhari, Imam Muslim, Imam Ibnu Majah, Sunan Turmudi, Sunan Abi Daud, kutubus sittahnya ada 6 kitab induk hadis. Anu nu paling kuat adalah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim plus Imam Bukhari. Eta mah kekuatan dalilna geus caket kana Al-Qur'an. Hadis kan banyak, ada hadis sahih, ada hadis hasan, hadis dhaif, mu'an'an, musalsal, ya. Hadis musnad, hadis mutawatir, Anda harus paham. Tugas Anda jangan kalah sama mereka yang ustad caritana tapi teu ngaji. Instan. Cek sapalih guru teh mah banyak ayeuna hancurnya agama itu karena ustad instan atau nu ngaku-ngaku ustad pada teu pernah masantren. Urang oge nya masantren puluhan tahun teu wani ngaku ustad. Da ustad kiai mah penghargaan dari masyarakat. Hati-hati, lawan Anda itu mereka-mereka yang mengaku ustad atau teu pernah ngaji langsung jadi ustad. Maca langkung tina Google, klik bray. Nah, padahal dina Google hati-hati. Banyak wawasan-wawasan dina dunia maya tapi tidak cocok dengan ahlus sunnah wal akhirna ngaharamkeun tahlil, ngaharamkeun hadiah, ngaharamkeun tawasul. Padahal tepan warisan-warisan ulama-ulama kapungkur anu jelas sanadna. Maka jadi ngaharamkeun tahlil. Jadi galak ka jalmi Islam sendiri, ayo kanu tukang mabok-mabok henteu. Jadi ka Islam. Jadi akhirnya saling ngapirkeun. Eta bahaya. Matak jelas. Benteng terakhir yang membela melestarikan ahlus sunnah wal jamaah adalah santri salaf dan pesantren. Karena di sana diaji dari yang terbawah sampai teratas. Ilmu fikihnya, ilmu tasawufnya, ilmu hadisnya. Ilmu hadis ada 2. Ada riwayah, ada diroyah. Ilmu hadis riwayah mamanya Arba'in Nawawi, Bulughul Maram,
Riyadus Shalihin, Sahih Bukhari Muslim, riwayah eta. Ari diroyah mah baya kunyah, manhaj Dawin Nador karya Syekh Mahfud Termas nu ngajelaskeun ilmu hadis sahih naon, hadis dhaif naon, hadis maudhu naon, eta namina hadis diroyah. Tah. Jadi ieu keur ngajelaskeun kumaha proses Imam Bukhari menjadi imamna para muhaddisin. Terkenal dengan karyanya banyak. Tapi hebatnya Imam Bukhari madhabna madhab tak. Madhab Imam Syafi'i alhamdulillah teh. Madhab Syafi'i jangan dikira tidak bermadhab. Nu teu apaleun mahnya disangkana Imam Bukhari leuwih ti payun. Kenapa? Nya orang-orang Islam tidak memakai hadis Bukhari lolobana tapi ka Imam Syafi'i. Dah heula kana Imam Syafi'i. Termasuk dahulu Imam Abu Hanifah gaduh murid. Muridna Imam Abu Hanifah gaduh murid saha Imam Malik. Imam Malik gaduh murid saha Imam Syafi'i. Imam Syafi'i gaduh murid saha Imam Ahmad bin Hambal. Tah nu opat eta aslina mah aya hubungan murid jeung guru ngan beda gaya. Aya nu gaya sahabat Abu Bakar Imam Syafi'i, aya nu gaya sahabat Umar, aya nu gaya sahabat Utsman, aya nu gaya sahabat Ali. Ta eta sadayana sumber nama ti opat sahabat ti Kangjeng Rasul, Rasul ti Jibril, ti Allah atau kadang Rasul ti Allah. Kita itu ngaji ada sanadnya. Jangan berguru rek dina Quran, rek dina fikih, ka jalmi anu teu jelas sanadna. Apa itu sanad? Mata rantai. Pesantren-pesantren di Nusantara yang salafi khususnya sanadna nyambung ka Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dan diterima di Indonesia. Karena apa? Karena pesantren salaf adalah pesantren yang mengedepankan rahmatan lil alamin. Rahmatan lil alamin. Tuh, Sahih Bukhari sarahna seueur. Fathul Bari sabaraha jilid? Nya aya nu 15 jilid, nu 17 jilid. Umdatul Qori leuwih 20 jilid. Irsadus Sari 10 jilid langsung. Syarah Al-Kirmani apa tuh? Kitab nama oge sina mah henteu. Nah, make apal pan direktur pustaka itu sama cenah. Nah, berkahna boga tahu kitab teh memang kudu nu dagang kitabna kiai atuh. Nya naon margin sabab kiai apa anu dibutuhkeun santri naon. Jadi anu kudu dagang buku atau kitab teh mestina pesantren untuk ada nilai tambah. Jadi orang apa? Mata Pustaka Al-I'tisam adalah pesantren yang di dalamnya ada pusat buku dan kitab Ahlussunnah wal Jamaah. Hanya buku-buku Ahlussunnah wal Jamaah. Berbahasa Indonesia na, Sunda na, Jawa na. Sanes promosi sana ngabejaan ieu mah. Nah, nya. Tah, nyeuteuna naon? Supaya orang apal dalam mun teu dibejaan mah urang moal apal kana kitab Bukhari oge. Tuh tinggal perjalanan Imam Bukhari. Wa kana yuhka dihikayahkeun ningali saha Imam Muhammad bin Ismail Al-Bukhari, Imam Bukhari teh kapungkur ngaos ka guruna. Nya. Kana bada'a bi kitabis salat. Awal ngaos anjeunna teh ngaos maca kitab masalah salat di payuneun guruna Syekh Muhammad bin Hasan. Jadi ngaos kapungkur teh biasa. Sorogan itu warisan ulama-ulama kapungkur. Kang Said dan Kiai Khalil Sakup ditaros nih ketika sebelum mencalonkan NU kemarinnya ditaros. Lebih utama mana balagan dan sorogan? Dua-duanya jawab sorogan. Eta dicepeng gua kata ayeuna turun dina saminggu sapoe mah. Kemah ditambahan ku Maridon atau sahalan. Pas idadi pagi-pagi orang tambahan deui. Sabab sorogan termasuk salah trik atau cara untuk mempercepat santri lebih paham lagi, lebih lancar lagi. Sabab manehana jadi lalakon pan. Teu ge Imam Bukhari pertamana kapungkur teh sorogan. Bab salat ka guruna saha Syekh Muhammad bin Hasan. Katingali meureun Syekh Muhammad bin Hasan ku guruna teh, wah Imam Bukhari mah cerdas yo. Hafalana kuat, cocokna jadi ahli hadis. Nya saur guruna teh ka Imam Bukhari, idhab berangkat aja. Wih, berangkat. Ka pasantren anu
nya wa ta'alam ilmal hadis sok anjeun perdalam ilmu hadis lima roa naon margina karena guruna ningali bahwa watek Imam Bukhari karena ilmu hadis leuwih cocok model upami di Jawa Timur mah kieu sa Romo Syekh Hasyim Asy'ari eta pan sami saguru sareng pendiri Lirboyo Mbah Manab di mana di Mama Holil Bangkalan ngan Ali Bahasi mah cocokna kana hadis diarahkeunana teh upami Lirboyo mah cocokna kana ilmu alat mata Lirboyo terkenal ilmu alatna tapi ketika hebat ini ilmu alatna fikih jalan hebat deui mata Lirboyo alatnya hebat fikihnya hebat wa talaba al ilma nya anjeunna Imam Bukhari belajar ilmu hadis fasyarafi muqaddaman akhirna karena petunjuk guruna supaya diajar ilmu hadis belajar ilmu hadis Imam Bukhari jadi imamna para ahli hadis sehingga hadis anu paling kuat adalah hadis nu diriwayatkeun ku Imam Bukhari eta teras Abu sore ya 5 menit deh wayam bagi li talibil ilmi jeung sakedahna ka santri anu nuju milari ilmu lamun calik teh ulah deukeut teuing jeung guruna maksudna ulah deukeut teh mah kuat sajengkal jeung pipi guruna teh komo santrina awewe misalna jauh oge teu eta nya komo sajengkal ulah deukeut teuing calikna teh nya ari ieu jang galih sedeng sakitu mah ieu pan aya kali nya minal ustad inda bigoy kecuali darurat misalnya pinuh teu naon ampir ada kana oge bari dihegaikeun ku guruna kumaha tuh bajam bagi ayakuna sakuduna antara dirina santri jeung guruna teh kira-kira jarak naon gondewa teh busur berarti sekitar 1 meter atau 1 meter kirang sabab 1 meter kirang misal aqrabu ila tadim leuwih deukeut kana ngagungkeun ulah deukeut deui wayah tariza wallahu alam ya rabbi bil mustafa